memang bodas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa nepangkeun sareng saya teh. Nepangkeun sareng Bapak Iman Rohiman. Bapak aja nepangkeun. Ieu teh nuju di Nararaga naon, Pak? Di Nararaga acara akad nikah. Akad nikah pun anak. Neng Risi Anggraini. Oh, luar biasa pisan. Karesan Bapak Mulem ngambil jat nikah. Mahal, mahal. Tamuna kumaha teh? Alhamdulillah idola pisan Kang Abi jat nikah. Intinya mah luar biasa Kang Abi Jatika di Nepok Sunda Wanda Calung idola Bapak itu. Doa anak bagi tentu apa ya? Video anak kange Abi Jatika mudah-mudahan mantena cing di paparinan kesehatan, kenikmatan, kebanggaan di suding luar biasa. Sanes kanten kange kapayuna panginten mudah-mudahan cing langkung majang, cing langkung jaya. Jatika lahir teman kanipati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sosis bakar. Oh, alhamdulillah, ya baraya barokahna. Sukses ya kanu pedagang anu penjualan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aya barokahna ya di Cek Abil. Jatmika mah ya lah. Sukses buat Abil lah. Abil Jatmika. Oh,
orang putar lagu lagu. Bade pangi sakali kareke nobro sakali kareke bareng sakali langsung bobok. Kareke ningali panggonan kareke ningali betesna kareke ningali betena langsung si bojang seksi anu pagi mereka mari dola doli gusti nu agung nu patanya poe kamari papajakna diajak bar kareke diajak seri kareke diajak ajak langsung karek ningali panggonan karek ningali bitisna pangan tengah dipayu karek bitisna langsung bogos siap sika tola-tola-tola timurnya seksi anu pagi boe kamari sing heboh tola-tola-tola timurnya seksi upatanya poe kamari. Iya, ikut ke prokola, sana ke prokola, ke prokola, ke prokola. Kursina di balik mana? Kayak orang cari kenal sama ada starti. Dipayun, dipayun. Ah, itu kan pesanes rombongan. Ayah, Pak Kades. Iya. Ah, Depo. Supaya senyum kalau mungkin kena waktu. Kurang lajengkan karena sawer panat teh. Ieu mah sanes bade mamatahan nanging salah sawios diwuruk. Kanggo panganten ngawakilan ibu kali rabana. Sa. Sakali deui supados senyokolong ningkana waktos. Urang lajengkeun kana sawer panganten. Nyukeun ka brokola sadana ka brokola ka brokola. Ka brokola ka brokola ka brokola. Bismillah Dharma wiwitan nyebat asma. Niapa Dharma wiwitan nyebat asma ing pangeran ngeran sejalannya lah nyawer telah pitu gerepangan teh tuhan nakini munggu tuturus lumaku entengan diri pribadi lamu coba mengesana jenggut anggang bilangan kudu murukkeun ka nafsu poma masih nya satu manis lam jauhan sifat tak kabur nungan cingan olas asih eta bebente
rapi. Duh anangin, duh jimat awaki, kembaso oca, mamah reja apa hidem deh anyar panganten nu tepung rahayu niti waci nanas titi tatahar puniti ta nyurang laku kahirupan kudu hati-hati kudunya oh. Karena lilingeran ngamu dina masingha ade tong oleh ngeparahu lajuna kalawan tingin muruh pulo kebagjaan tu dipalat ayu. Tahan napas 2 minggu mah. Wah, tuh kojon. Awurkeun, Bu. Iya, urang doakeun lah ya panganten sing janten keluarga anu sakinah amin. Amin. Mawadah. Amin. Oke, warohmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Supados sanjang kolong tingkana waktos. Lila cenah. Urang awurkeun wae. Wur awur. Hey, biasa duit di awur awur. Wur awur. So, beas duit di awur awur, berita awur awur, awur duitna di awur awur, awur awur lagi, beas duit di awur awur, awur awur beas duit di masih kan ayah, awur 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 beas duit di awur awur. Joget pangatnya tahu alungsur, kursi alungsur ke anugerah ayah ibu hajar, hilang kaya bejana buka kamar dindingnya, bro.
sareng hiji wano jalan. Bodina aduh hai luar biasa disuka pabelitin sugan ayah jodoh. Buku sahana mina beres. Nah anjen teh saha, nah anjen teh saha, ku mina ya. Oh bona di Banjaran cepet jadi soreang, disusul ka soreang aya di Pangalengan. Di Banjaran teh pera di soreang hebat, di Pangalengan eti asalna mah ulah eleh heboh atuh umum. Oh bona di Banjaran cepet jadi soreang, disusul ka soreang aya di Pangalengan. Di Banjaran hoyong dipencukeun seragamna beuna kieu ayeuna mah ya. Oh mun informasi heula saurna teh sekedap anu mulung artos eta artos kempolkeun deui saur Bapak Hajat bade dicanak deui naon kuah anu aya kodean tiasa dikitoskeun ka panitia mun tah saha aya nomeran tuh anu aya nomeran tiasa ya. Digantoskeun teh ka itu tuh ka pager ayu tuh mun tong ka panggung riweuh sok dininya we dihanap we. Saya jadi lali Riki ya. So, menurut Bang Bapak Hajat hoyong pencugan. Laguna naon? Laguna naon Bapak Hajat? Tadi geus si Ciliwangi eta dapat sebenarnya mata. Sebenarnya mata tadi geus nyawer. Hah? Nu Hajat teh. Oh kitu. Nikmat durian, so. Nikmat durian ah, hoyong dipencugan surna. Bapak kadang sebab beri bareng ngencu. Zah. Coba nyukun surupan ah. Mang Bele, kuma kuma. Ngajar kentek cek Pak Hajat diwakilan oleh cina ku abah Anton nyawer nama kita. Ganwet, asa kacida iba Pak. Dating harita basa kuring jeng manena
gara-garanya bapak aja. Ya, beres. Waktu satu bercerita. Mere janji. Subah. Wah, kapro, kapro, kapro. Wah, si. Numpi nuku kedahan. Awas. Si. Numpu. Awas pengantin. Kumbang bangunan. Oba. Anjakan nikmat durian, sahabat bisa pegat. Orang miuni balebat, ngan ukur mata kibat. Akan pengantin, ayo pengantin. Tuhan asih kuringu dibikin tenyana gening lengit koreng peting panung tunan pangantin sama getmat tetiasa mencuk jenadeh sa tetiasa mencuk pami bulat ayu oh awai awasi what awas. Batu kerencana, mere janji jeng supaya wah tumpi nukuk kaedahan kedenasi numungkaran dua anak ngubar lamunan ngajak biru beban. Sok bedena nikmat durian pesan. Sok bah, kapro kamu siapa? Berbisa pegat. Abah na. Koreng miu. Awas pak. Awas. Dengan ukur kaki berat. Wah sepeingin guha. Bikin ternyata gening lengit orang keting panuntungan yeah. Masih pencobaan ya asa aku cangkeh nih ya bapak hajat ayo demonstrasi nyet tak ayo rumah deng peting gesjempling apa dak Mikaeling ku hariring midadam nusa urang hatur nun ai angga. Awas nih tuanya ukur cantik.
sekali najangka begat cerita manusia itu mawata moa burung laksana angin kesa merdeka.